Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Syurutu jam'i taqdimi ari pirang-pirang syarat na jama taqdim. Arba'atun eta aya opat. Al-bada'atu tegesna kahiji ngamimitian bil ula ku salat anu kahiji. Wa niyatul jam'i sareng kadua niat ngajama fiha dina itu salatil ula. Wal mualatu sareng katilu tuluy-tuluy bainahuma dina antarana itu salatain. Wadawamul uzri sareng kaopat kudu langgeng pauzuranana. Cekap. Wallahu a'lam bishawab.